Ah, sorry yo. Ngaso be tuh. Kamu di mana? Apa badan lu? Capek. Tapi halus kan di situ. Halus. Bersih di rumah. Aing yang nanya yo. Nah. Tuh tangkal cau aing tuh barolong itu nanya. Masa bisa barolong? Tama elit global den meren. Persaingan bisnis. So bisnis ya nyawe henteu ka bisnis. Bisnis naon? Bisnis be. Sirikeun meren ka bapak sia. Hiji, dua, tilu, opat. Tangkal cau nang sakitu kudu disirikan. Katanya den. Nek nyalo moal? Mana coba nyalo? Yo, ayo tuh gitu tuh. Tah. Hei, belongan orai ya mah. Kudu sia orai, orai mana? Orai ya mah. Atuh yuk, kot beri bulat aing bingung. Gosrok, gosrok, gosrok. Kira-kira naonnya? Naon den, manuk nama tah. Tah doang aja, harus tangkal cau aing doang. Kayak atuh. Eta bae urangan. Nah, Intel bae intel dan wae kena nyumput. Oh, Ira. urang nyumput irake. Ayo nak. Bebas. Suka lah. Atuh. Ayo nak ka Ais, terserah, terserah. Wih. Non tuh. Mana naon? Itu bilang itu naon itu? Naon? Eta meureun teh nu ngabolongan tah. Ayo urang leuki yuk. Ayo. Coba. Enjang kue nggak benang mah yo, ka jalan mah yo. Meureun den den anu nu ngabolongan den. Mana? Benang genjang bae den yo. Mas eureun. Iya. Jatuh lalu numpang bae goblok. Anjing daun. Nah, Daun daun daun. Ini ah ah. Woi, woi, woi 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 genjang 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 genjang. Iya ho, anu anu sok ho. Ah, tidak murid. Tarik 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 semuanya. Kanan. Jangan lah, keluarkan lah. Jangan bisa ngarusak aing, ngarusak tetangga aing ge. Ah, Ya. Wah, iya, milih siapa? Si aing milih yo. Kawin ka debong. Apa nepi arah keluarga yo? Nikah aja ka debong lah. Dipotong wah. Aing milih ya di gendang we. Ini ka mana? Nikah aja ka debong.